Iya pemiliknya dulur nu di lembur baraya di kota. Ieu ke ku abi dicolokeun ka ditu tuh nya. Ieu geus geus stop kontak. Aduh. Colokeun ka dieu. Nah. Tas ka dieu mah, langsung di ka dieu pemirsa ieu teh aya setrum atana henteu. Tuh. Di pareuman. Tah. Tuh kan hurung. Tah mun anu ieu, ieu keur ieu setrum. Ieu masa. Ieu setrum. Tah ieu masana. Ya lamun ieu dipareuman jadi engke kasih pasien ieu dipareuman heula. Tah. Gitu pemirsa nya. Ayeuna urang kaleresan aya pasien anu nyalah lain pasien lah, ngarasa lalinu gitu kana leungeun, kadang sing sireumeun mun kana motor teh. Ayeuna ku abi bade dipraktekkeun di terapi setrum ayeuna teh. Anjeunna nuju aya ayeuna. Oke, urang antosan nya, urang sauran. Antosan heula.